apal kana hanca tafsir Sawi anu patula apal sareng ayat namanya nyaoskeun ku urang sadayana nyaeta surat Hud ayat 25 dugi karengse. Wallahu a'lam wa rasuluhu muradi. Saura Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirum mubinun alla ta'budu illallah inni akhafu 'alaikum adzaba yaumin alim. Wallahu a'lam wa rasuluhu Allah. Walaqad arsalna jeung yakti temen-temen geus ngutus kami nu agung saur Allah Nuhan ka kanjeng Nabi Nuh alaihi salam ila qaumihi ka kaum-kaumna kanjeng Nabi Nuh anni sayaktos dari sim abdi ceuk Nabi Nuh teh lakum keur aranjeun kabeh hei umat manusia zaman harita nadirun jadi peringatan putusan ti Allah keur memberi peringatan ka aranjeun kabeh ngahudangkeun ngageuingkeun ngarah teu kajongjonan mubinun anu pertela nu jelas. Yeuh kami teh utusan Allah sama Nabi Nuh keur naon keur ngageuingkeun ngabejaan ngarah jelas. Umawi eta waqafna lam alif eunya. Waqafna naon Qur'ana masing-masing lam alif laisa biwaqfin sayana tong waqaf di dinya ulah nadirum mubin Allah mane abdinya eta waqafna alif naon margina margi maknana teu acan tuntas maknana can beres can tamat laisa biwaqfin pami waqaf di dinya sayana diulangi deui mubinun Allah pami waqaf mangga teu sawios ngan sayana ulah waqaf di dinya margi laisa biwaqfin rek mertelakeun naon rek ngageuingkeun naon rek memperingatkeun naon Nabi Nuh diutus ku Allah teh Allah ta'budu illallah Allah ta'budu kana yen ta ulah ibadah aranjeun kabeh hei umat manusia illallah angin ka Allah subhanahu wa ta'ala. Tadina ieu ayat Allah ngajelaskeun kisah cerita para nabi bahkan dina ieu surat Hud dina tafsir Sawi diuningakeun gitu. Nah tafsir Sawi diuningakeun saur Syekh Ahmad As-Sawi jarat adatullahi fi kitabihil aziz annahu idza qamal hujaj alal kuffar Allah ngabiasakeun dina ayat Quran saupamina lamun Allah erek pariposna rek ngahujah rek masihan penjelasan ka kaum kafir maka dina tiap surat Allah sok masihan kisah-kisah para nabi sering diawas ku para ibu para bapak sadayana termasuk di dieu kisah Nabi Yunus sareng lauk teh di dieu tah kisah naon urutanna kieu susunna teh nyata biasana ayat 7 kisah na Al-Quran teh nu kahiji kisah Nabi Nuh jeung kaum-kaumna kisatun nahi ma'a qaumihi nu kaduana kisatu Hud ma'a qaumihi kaduana kisah Nabi Hud kisah Nabi Nuh jeung kaumna teras mertelakeun kisah Nabi Hud sareng kaumna katiluna kisah Nabi Soleh jeung kaumna kaum Samud teh kaum Sadum Nabi Soleh kaum Samud Nabi Hud kaum Ad gitu. Terus kaopatna mertelakeun kisah Nabi Ibrahim jeung malaikat. Kalimana kisah Nabi Lut jeung kaumna kaum Sadum. Abu Hud kayak wihani Nabi Hud sareng Nabi Soleh kaum Ad sareng kaum Samud Nabi Lut kaum Sadum teh Terus kisah Nabi Su'aim sareng kaumna katujuhna kisah Nabi Musa sareng Firaun siseueurna diriwayatkeun eta kisah termasuk dina ieu surat Hud di surat Hud dijelaskeun deui kisah Nabi ngarah naon Allah masihan pembelajaran ku menceritakan kisah-kisah Nabi terdahulu jeung kaumna dina Al-Qur'an ngarah naon tuh ngarah janten ukuran perbandingan ke urang sadayana tuh geuning ya tuh para nabi ge kieu tuh komo urang
Ayeuna ku Allah na surat Hud ieu dijelaskeun kisah Nabi Nuh. Uninga Bu, Pak kisah Nabi Nuh. Nabi Nuh teh ku Allah dipiwarang dakwah ka hamba Allah ka umat-umatna rek ngislamkeun umat manusia sina ibadah ka Allah ulah nyembah salian ti Allah ulah mengkol tina akidah anu laras. Nyepedah zaman harita numutkeun riwayat Nabi Nuh teh kaum-kaum teh nyembah naon. Nabi Nuh teh kaum-kaumna nyembah ka patung. Nyembah ka patung, nyembah ka salian ti Allah. Teras diutus ku Allah Kanjeng Nabi Nuh keur naon keur ngaluruskeun akidahna sina bener Allah ta'budu illallah sina ibadah salian ti ka Allah. Tapi gancangna carita eta kumaha terjadi kasieun Nabi Nuh saur Nabi Nuh teh inni akhafu alaikum adzab yaumin alim ieu di bejaan teh sieun bisikeun aku azab Allah. Ternyata eta kaum Nabi Nuh cacakan gencar umal dinten umal wengi ku Nabi Nuh terus diajakan tauhid sina ibadah ka Allah. Endingna terakhirna kisahna kumaha eta kaum Nabi Nuh tibatan agugu ka Kanjeng Nabi Nuh kalah menang adab siksa ti Allah Subhanahu wa taala. Kan sabaraha hiji nu ngiring ka Nabi Nuh? Cacakan siang jeung wengi ceuk riwayat 500 tahun Nabi Nuh gogorowokan ngajak naon? Ngajak kaumna teh. Bahkan nu paling miris kumaha? Punten Nabi Nuh bojona jeung putrana nu ngaran Kan'an Ba'ura diazab ku Allah gara-gara teu miring iman ka Allah dikeum ku Allah dina naon dina lautan banjir bah teh 7 sasih lamina di bulan Rajab saat-saat kaping 10 Muharram ayeuna 7 sasih ti luhur turun cai tiis hujan ti handap curut keluar cai panas nu ngagolak 7 sasih bayangkeun hujan teu eureun-eureun saalam dunia banjir sadayana dikeum ku Allah anu matak doraka anu matak nyilakakeun ku Allah dikejeburkeun ka laut anu tersedia anu tersisa dina perahu Nabi Nuh ngan saukur jalmi-jalmi nu ibadah ka Allah jeung hewan binatang-binatang anu bakal manfaat ka hareupna keur alam dunia. Naon gua ambil kisahna ke urang kieu Bu Pak ambil kisahna. Nabi Nuh seorang nabi anu ku Allah diberikan keistimewaan sakti lamun sakti mah hebat lamun hebat mah tapi sahebat-hebatna Nabi Nuh teu mampu teu kuateun ngajak putrana jeung bojona iman ka Allah. Eta teh nabi urang sahabat ing bisa maksa teu anak jeung pamajikan sina bener iman ka Allah. Urang boga naon Nabi Nuh ge teu bisaeun nya Nabi Nuh gitu bisa. Terus kumaha tuh resepna hayang bisa ibadah ka Allah? Inti nama naon? Inti nama menang hidayah ti Allah we. Sabab anu umat-umat ngiring ka Nabi Nuh menang hidayah ti Allah. Naon bonganna menang hidayah ti Allah? Bonganna daek ngadengekeun ucapan Nabi Nuh, daek nuturkeun sakumaha perintah ku Nabi Nuh, daek ngariung babarengan jeung Nabi Nuh sakitu. Nya gara-gara oh nya Nabi Nuh teh kitu nya rios nya leres lah dan Nabi Nuh mah tara bohong jalmi soleh keur aku rek ilakakeun adengekeun ngadengekeun nungkul nu kadona urang ngariung bareng jeung Nabi Nuh katilu ngilu katu ka dieu dipaerna ku Nabi Nuh kitu kieu hayu mangga akhirna meunang hidayah ti Allah teh jadi tah disiksa ku Allah. Takeun urang mah jauh ka Nabi Nabi panutup Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tos teu aya. Kadun urang kumaha tuh carana sami dina kisah Nabi Saleh, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Yunus jeung sajabina intina eta kisah ngajarkeun kumaha carana papinter-pinter urang sadayana meraih hidayah ti Allah. Ulah nungguan, ulah ngantosan dan nungguan ngantosan mah iraha teuing nya. Padi paosna mudag-mudag kalangkang heulang moal benang-benang tong borong-borong mudag-mudag kalangkang heulang mudag kalangkang urang ge Bu sok jam 8 moyan Ibu kalangkangna sirah urang di mana di belah kulon nya jam 8 sok hoyong nincak eta sirah kalangkang urang sirah tincak udag-udag nepi moal nepi ka mana ge moal beunang nya sok lamun jam 2 tapi ka sore urang naon cicing nu panas kalangkang urang ka belah wetan tincak sirahna udag-udag beunang moal
moal tapi geus waktuna jam 12 keur panas-panasna urang moyan katincak tah kudu udag-udag kitu man. Ari hidayah kumaha sami? Hidayah teh lamun urang cicing moal menang-menang di udag-udag ge teu beunang komo lamun cicing. Da lamun menang hidayah siga kaum Nabi disalamatkeun ku Allah, menang hidayah jadi ibadah. Ari urang hayangna bagjaan Nabi silaka. Hayang Nabi bisa ngabakti ka Allah, ibadah ka Allah tapi ibadah kasalian ti Allah. Syaratna kudu gede hidayahna, kudu loba menang hidayahna. Hoyong teu urang menang hidayah. Kedah hoyong dalam untuk menang hidayah tidak ada yang bisa diandalkan keur bisa hidup bener ngabakti ka Allah kecuali hidayah. Eta Nabi Nuh anakna kurang kumaha Nabi Nuh teh anakna geuning anak cacakan anak sorangan teu bisa ditulungan. Bojona ku anjeun teu bisa ditulungan. Jadi kumaha tuh urang anak sahabat. Anak Nabi sanes. Ulah ngandalkeun keluarga bae da urang mah boga bapak anu tenang we kege pinter ibadah atuh bisa kitu. Tenang we da urang mah keluarga anu kege bisa ibadah teu bisa. So pada pawasnanya ibadah yang didukung ku anu tidak ada apapun kecuali hidayah. Gitu kumaha aya paripawas may yudlilillahu fala mudhillalah wa may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Tos kenging hidayah di Allah moal kahalangan ku nanaon, tapi lamun teu kenging hidayah di Allah ujug-ujug dihalangan teu kahalangan teu bisa nanaon. Cek bahasa Sunda kieu geuning nya lamun teu meunang hidayah cek bahasa Sunda jauh-jauh dijugjug anggang-anggang di teang. Imah deket ka kajug hese rek sembayang. Eta teh menang hidayah deket ke masjid hese salat. Oh lamun jauh teh menang hidayah. Tuh nya aya paribasa engke lamun geus beunghar abi rek sedekah. Dijamin teu bunuh beunghar ge tong sedekah. Nu aya mah lebar tuh. Cenah ngomongna lamun geus beunghar ge tong sedekah siga salabah ya Rasulullah doakeun abdi lamun abdi ku Gusti doakeun heug beunghar abdi janji rek sedekah asalna pangheulana berjamaah pangkeureut kanjeng Rasul pangrajinna ibadahna geus beunghar teu katingali sendal-sendalna acan di masjid. Gara-gara beunghar geuning hese tuh tapi tanpa hidayah. Tapi lamun geus menang hidayah bujang-bujang jauhnya bujang-bujang paripawasna deket di masjid jauh di masjid ge nepi ka masjid. Menang hidayah mah tapi teu menang hidayah keluar kota nepi ka Surabaya ti Bandung, keluar pulau ka Kalimantan ka Sumatera nepi nya gitu, keluar negeri nepi tapi adi ka masjid di imah ngalewatan sabaraha pulau ngalewatan sabaraha kota teu nepi da teu menang hidayah nya so ayeuna meunang hidayah ti Allah bujang-bujang dina kaayaan sagala bro di patos segala paripo segala nyampak teu aya ge dipaksakeun meunang hidayah mah abdi hayang investasi akhirat maksakeun pan kitu nya. Sok siga urang ngukur hidayah urang ngukur urang ya. Urang nepi ka mana meunang hidayah ti Allah. Punten lamun urang Pak ningal kenceleng. Ningal kenceleng hidayah urang di mana? 2.000 5.000 nya tuh sabaraha deui 20 50 100 nu mana hidayah urang ieu kencring dung nama tuh hidayah nu kadinya alhamdulillah eta hidayah tuh kumaha carana ternyata hidayah teh penting jadi teu aya nu bisa diandalkeun ku urang salian ti hidayah hoyong bisa ibadah ka Allah teh nampi surah ti para guru resepna 3 Bu sok catat baik-baik ingat-ingat baik-baik amalkeun mun tiasa. Mudah-mudahan kenging hidayah. Kok hoyong kenging hidayah teh 3 resepna. Nu kahiji sakumaha pidawuh Rasul. Nu kahiji hoyong kenging hidayah teh saur kanjeng Rasul kieu, "Mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Jaminan ti kanjeng Rasul. "Mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Saur kanjeng Rasul cirina jalmi anu bakal dikersakeun ku Allah sae dunya akhirat bagja dunya akhirat teh cirina nu kahiji yufaqihu fiddin nu kahiji cirina dibere ngarti dina urusan agama. Hoyong kenging hidayah hoyong seueur hidayah kahiji kuncina pentingkeun urusan agama sakitu Bu Pak. Langkah pertama pentingkeun urusan
agama penting kan dalam nulis dipentingkan pasti dibelaan apal eta teh penting apal eta teh bernilai pasti dibelaan naon buktosna sok we kieu nya itu jadi ukuran kepentingan teh bakal dibelaan contohna kieu budak leutik budak kurang pasihan ku urang teh naon permen jeung dipasihan mainan nu kaduana cek 10 juta mana nu dicokot ku budak urang sok bu dipasihan cek 10 juta jeung lain artos dipasihan cek 10 juta jeung permen jeung mainan ku budak urang nu dicokot mana naha teu nyokot cek da apal na samat mainan aja permen cek budak nu ngeunah mah permen nu bisa anu manfaatna mainan cek budak matak eta we nu diudagna padahal lamun eta budak ngarti budak eta paham dina urusan masalah artos mending kena nyokot cek anu sabaraha nu 10 juta hayang permen sakumaha hayang mainan sakumaha kabeuli ku cek eta tapi da teu apal nyokot naon ah babari we permen jeung mainan siga kitu sok bu ibu ditawisan ku caroge yeuh perhiasan jeung yeuh jukut sakarung mana nu digabrung pasti perhiasan da apal cek ibu nu penting mah ieu perhiasan nu lebih penting mah tapi balikeun ka kandang domba Pak balikeun ka kandang domba hiji perhiasan hiji jukut mana nu digabrung ku domba naha teu ngabrug emas da cek domba nu penting mah jukut. Nah, jadi kepentingan teh jadi ukuran karena pergerakan seseorang. Jadi orang lamun hoyong kengeng seueur hidayah ti Allah, pentingkeun urusan agama. Urusan naon hablum minallah jeung hablum minanas, urusan salat, urusan zakat, urusan puasa, munggah haji jeung sajabina. Terus urang karek apal hiji perkara penting kumaha lamun teu nyaho. Sok dalam mun teu nyaho moal mentingkeun, da daek mentingkeun sote lamun nyaho. Aya paripaos kalau kamu tahu pasti kamu mau. Tah daek sote penting aka penting sote lamun apal. Kumaha carana ngarah apal? Tah yufaqihu fiddin jalma anu bagja cek Kanjeng Rasul bakal menang seueur hidayah ti Allah teh lamun mentingkeun agama rek mentingkeun kumaha teu apal urusan agama. Jadi ngarah urang mentingkeun urusan agama syaratna kudu nyaho heula urusan agama berarti hak samemeh mentingkeun urusan agama kudu nyaho heula urusan agama. Ari carana nganyahokeun urusan agama kumaha? Berarti kedah kersa tataros, kersa ngariung jeung ahli agama. Anu mawi saur Mbah kalian saur almarhum Mbah Maimun Jubair, Mbah Kiai Haji Maimun Jubair. Saur Mbah Mun pan kieu, wong apik niku wong kang ora iso ngaji namun gelem kumpulan karo wong iso ngaji. Kitu Bu. Bagus bagus. Nggih, bagus. Saur Mbah Mun teh kitu. Nya gitu wong apik niku wong kang ora iso ngaji siga urang da teh bisa ngaji maca Quran ge balelol kene komo jeung tafsirna teu ngarti nya tajwidna ge can sampurna berarti can bisa ngaji teu masalah asal naon gelem kumpulan karo wong iso ngaji asal daek ngariung we jeung nu bisa ngaji berarti kedah naon kedah getol ka majelis talim kedah getol ka pangaosan yakin bakal kenging hidayah ti Gusti Allah gitu. Normal gina saur Kanjeng Rasul man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu tariqan ilal jannah. Saha-saha jalma anu kersa angkat ka pangaosan ngabahas hiji bab ilmu dina urusan ilmu urusan agama maka eta jalma nu kersa kitu bakal digampilkeun ku Allah urusan ka surga. Ada urusan ka surga naon kan ibadah tiket ka surga teh berarti urusan ibadah bakal babari lamun naon lamun urang awalna getol ka pangaosan. Tah punten. Jadi yupak yupidin teh aya dua kelas. Hiji kelas santri, kadua kelas kiai, kahiji kelas naon kelas pak nu anon jamaah, kaduana kelas ustadna. Yupakiu fidin teh ari bahasa asalna kieu yupakiu teh mengerti, paham dan tahu.
Jadi lamun ibu bapak hayang kenging hidayah, kedah katalar Quran, kedah katalar hadis, kedah bisa maca kitab kuning, kudu apal sastra Arab, tah kitu. Atuh moal kabagian gitu banyak. Berarti keur kiai hungkul atuh meureun cenah hidayah teh. Keur ustad hungkul henteu. Saur pangasa guru surahna hadis eta teh, surahna teh kitu yupaqihu fiddin teh sanes dalam arti anu naon, anu ngarti hungkul nu pinter nu bisa hungkul henteu. Nu penting mah padipasan kumaha daek milari we. Daek ngasab we soal hasil urusan Allah. Nu penting mah daek sakola, nu penting mah daek masantren bagja disebutna. Sok bu, lamun teh sakola disebutna naon? Buta huruf, leres. Gara-gara ke sakola disebutna buta huruf. Tapi lamun sakola teu tamatnya moal disebut buta huruf, da pernah naon? Pernah sakola, pernah ngahakan meja sakola cenah urang mah nya. Tah gitu. Moal disebut buta huruf sanajan sakolana henteu tamat. Lamun teu masantren kumaha cek para guru, lamun teu sakola mah buta huruf, lamun teu masantren mah buta hirup. buta huruf mah teu bisa maca huruf, ai buta hirup mah naon? Teu bisa maca kahirupan. Gitu. Lamun nu penting mah daek sakola, nu penting daek ngaji. Soal bisa jeung teu bisa teu urusan, dan nu pasantren oge nu sakola ge teu sadayana lulus. So, nu sadayana anu sakola sadayana lulus teu Pak. Teu sadayana lulus, tapi tetep disebutna sakola. Anu sadayana sakola di wisuda teu. Teu sadayana di wisuda, nu sadayana sakola jadi sarjana teu. Teu sadayana di sarjana, nu sadayana masantren cara di kiai teu. Teu sadayana jadi kiai. Tuh, jadi soal hasil mah urusan Allah. Nu penting urang daek sakola heula, daek masantren. Nu penting daek ngaji heula we. Soal ngarti jeung henteu urusan Allah eta mah. Da hasil mah kumaha naon, kumaha lengkahna bener, hasilna ge bener. Ngartina hayang loba, hayang lebih, berarti carana ge ngalapna ge kudu lebih. Gitu. Nu penting mah heulaanan nu kahiji syaratna hoyong ke hidayah teh daek heula ngariung we lah heulaanan. Kerasa heula naon milari we. Soal ngarti jeung teu urusan Allah. Sangakeun ka Allah, ya Allah kumaha Gusti, abdi mah niat ngaos kana kahiji rek niat naon milarian di Gusti we. Nu kaduana abdi rek niat ngahilangkeun kabodohan da bongan diri teh bodoh. Kan kitu genep ka niatna geuning dibacakeun. Pan eta niat lagi da teu hayang, teu aya niat ieu ka mana ngaji, Bu, ka mana jadi ngaos Pak? Ah, ngalah jadi ustadah. Alah jadi ustad gitu teu. Da teu aya sanes tujuan pan, nu penting mah naon? Angkat dilalir ridho Allah. Tah ku karesana ngariung ku maksakeun teh hiji modalna naon bakal kenging hidayah. Sabab ku ngariung sasieun sabeuneureun ku Allah diberi hikmah, ku Allah diberi ilmu. Tina ilmu eta ngadukung kana naon, ngadorong apal pen. Oh ieu teh penting, oh ieu teh harus, oh ieu teh begini, oh ieu urusan agama teh dipentingkeun. Jadi awalnya kedah ulah kedul milarian pangartos spek kumaha carana. Insyaallah lamun kitu hidayahna deukeut deet hidayah. Nah, jadi hiji pentingkeun urusan agama, pentingkeun urusan agama lamun kenging mun hoyong kenging hidayah. Nu kaduana kedah juhud urusan dunia. Nu kaduana wa yujhiduhu fid dunya. Lamun hirup hoyong kengeng hidayah di Allah, hoyong seueur hidayah di Allah, kedah naon? Kedah juhud hirup di dunia. Nu kumaha juhud teh? Nu kumaha juhud teh? Maksa juhud teh naon? Teu kadedemes ku urusan dunia. Jadi sepuh kapungkur mah geuning juhud teh kumaha? Juhud teh sepuh kapungkur mah dugi ka hijrah ka tengah leuweung. Di tengah leuweung ada mangsa saungan, geus teu mikirkeun sawah, geus teu mikirkeun bisnis, fokus we ibadah. Jadi ibadah tanpa ngagugulung dunya. Kumaha tuh? Berarti lamun urang kudu mineng ngaji terus ulah ngagulung dunya kudu sangsara atuh mun kitu mah ulah usaha sanes. Jadi maksana juhud di dunia teh kieu punten. Surahna juhud di dunia ngarah seueur hidayah di Allah teh dina urusan dunia urang kedah juhud. Kumaha juhud teh? Pokona mah kieu juhud teh milarian dunia sacukupna keur kabutuhan sakitu. Jadi mencari urusan dunia hanya sebatas mencukupi kebutuhan sakitu. Ulah leuwih tina kebutuhan sakitu.
lamun urang geus ngaji kengeng hidayah kemudian geus ngaji teh juhud masih kena hubud dunya we geus ngaji teh saur kanjeng Rasul manijdada ilman walam yakun fi dunya juhdan lam yajid minallah ila budan. Saha-saha jalmi anu getol ngaos unggal usik neangan pangarti tapi anger getol ngaji ge teu juhud urusan dunya saur kanjeng Rasul ulah hayang deket jeung Allah nu jelasna ngajauhan ti Gusti Allah tuh getol ngaji tapi dina dunya henteu juhud lain ngadeukeutan Allah ngajauhan ti Allah lain neangan hidayah berarti ngaleungitkeun hidayah kumaha juhud di dunia teh intina mah ku kelas ayeuna ku zaman ayeuna juhud di dunia teh pek teangan dunia sebatas kenutupan kebutuhan margi jalmi teh aya anu naon butuh ku dunia teh aya anu resep ku dunia teh siga urang da urang mah lolobana kana dunia teh juhud anu rapi nya butuh atawa resep ku dunia teh urang butuh resep Pak. Abdi bade naros bapak di bumi gaduh acuk sabaraha hiji. Nu dianggo sabaraha hiji? Butuhna sabaraha hiji? Tuh berarti hubud dunya teh. Tuh, bapak Bu, sakumaha acuk ramali Bu. Tah. Berarti urang can juhud, cenah ari juhud mah kitu. Ah, samat butuh we. Tanya kumaha dalilna atuh bios abdi butuh kapangaosan abdi butuh acuk manya rek nu beureum deui kudu hejo atuh rek hejo deui koneng atuh manya rek koneng deui bodas atuh matak wayahna wajar lamun gaduh acuk teh merah kuning hijau putih dan semua da kenal da keur ngaji kan judul tah mah juhud nya ieu dalil naon Bu abdi mah seueur acuk teh keur naon keur ngaos ngalah ginding gitu kan keur kebutuhan naon ningkatkeun si makna pengajian tuh tinggal di gini maraji mah acuk na ge sarae bae menang anyukeun penting mah sae katinggalna gitu nya tuh kan kitu nya ieu wibawana tuh nu ngaraji mah gadeun di acukna abdi mah niatna kitu lain niat naon abdi mah koleksi ngarah koleksi mah hubud dunya tapi lamun naon lamun keur pangaosan berarti suhud. Jadi sanes teh kenging beunghar silahkan beunghar mah nya silakan seueur harta mah silakan usaha bebeakan teu dilarang ku agamangan ulah dugika henteu juhud. Jadi gunakan dunia teh untuk ukuran ibadah. Dunia teh gunakeun keur wasilah ibadah lain masalah saeutik jeung seueurna. Da ari seueur punten Bu punten Pak. Sangsara jeung geus jeung beunghar mah punten. Sangsara jeung beunghar mah eta mah naon geus katengtuan Allah. Punten. Jalmi ku Allah dikasih sangsara moal beunghar-beunghar nepi ka mana ge. Da ku Allah ditakdirkan jadi sangsara. Tapi lamun jelema ku Allah takdirkan beunghar keur sangsara ge ngadadak jadi terus ketentuan Allah tong dinaon tong dilawan takdir Allah laksanakeun we. Baik kuladang usaha urang jadi beunghar, baik kuladang usaha urang jadi kieu takdir Allah laksanakeun eta mah. Anu penting mah kaayaan urang dijuhudkeun urusan dunya jadi wasilah keur ibadah. Naon buktosna? Punten sahabat Rasul. Sahabat Rasul namina Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf sahabat Rasul nupang beungharna. Nya konglomerat. Ras kadang kieu cek Kanjeng Rasul anu beunghar mah 500 tahun nya. Nah, jarakna jeung nu sangsara. Nu sangsara mah geus asup surga, anu beunghar mah 500 tahun dihisab keneh. Nangis tah sahabat Abdurrahman bin Auf. Ya Rasulullah abdi hayang sangsara mun kitu teh. Naon? Hese ka surga geuning beunghar mah. Tah, saking goyang sangsara Bu, kumaha? Panen korma sae dan beunghar perawatanna sae nya. Panen korma kumaha? Ternyata nu sanes mah baruruk kormana. Sahabat Abdurrahman bin Auf keur beunghar panenna sae. Kumaha dilironan? Sok cenah sangsara anu panenna baruruk ka dieu keun tah nu abi nu alus pek tukeran. Jadi kan anu naon batur anu panenna butut jadi sarae mareunang duit tina panenna. Bagian saha sahabat Abdurrahman bin Auf teu boga duit sabab naon panenna dihasilkeun jeung korma buruk. Disimpen di bumi dah hayang naon cita-citana nyimpen korma buruk teh hayang sangsara ngarah teu payu korma. Beres anu sangsara teh ngajaluar korma tiba-tiba datang utusan Tiaman. Saha orang Makkah nu gaduh korma busuk ku abdi dibeli sakilo 100.000. Anu asap, anu normal sakilo 10.000 gede mana batina. Akhirna beunghar deui tuh. Da geus takdir eta mah bae teh jadi masalah beunghar mah. Ngan naon? Kabeungharan dijadikeun wasilah ibadah. Sangsara dijadikeun wasilah
ibadah. Tan kitu juhud namina. Jadi juhud di dunia teh urang kaayaan kondisi urang da urusan dunia apapun kondisi kaayaan jadikan wasilah keur ibadah. Itu hiji naon tadi teh yang keng hidayah teh mentingkeun urusan agama. Nu kadua kudu juhud dina dunya. Katiluna wa basaruhu bi aibi nafsi bi uyubi nafsihi. Katiluna kudu pinter ningali kasalahan diri. Nah ieu pangabotna. Wa yubsiruhu ala uyubi nafsi kaopatna katiluna lamun hoyong seueur hoyong kengeng hidayah ti Allah ditunjukkeun kana jalan lurus sae ibadah ka Allah pinter ngabakti ka Allah katiluna saatosna mentikeun urusan agama ku daek ngaji teh mimitina teras daek naon daek juhud dina dunya nasrupkeun urusan dunya keur ibadah katiluna kudu pinter ningali kasalahan diri. Ya nu sesahna naon sauna da urang aya paribasa nya kumaha aya paribasa naon semut di seberang lautan terlihat jelas gajah di pelupuk mata tidak terlihat ayo sireum di seberang laut leutik katingali ari gajah hareupeun irum teu katingali urang mah kitu nya tah naon nya siga urang ari batur salah ingat wae ari urang salah poho mun batur salah make heula teu bisa kitu naon ieu urusanna ngeunah wae batur salah mah lamun urang salah kumaha kitu-kitu wae lah maklum we hampura atuh kan kitu tuh jadi urang mah kumaha urusan batur salah mah digede-gede hirup ku hirupna diomongkeun si eta salah geus maot diomongkeun keneh geus eueuh ge tuh nya urusan batur mah urusan urang kumaha kitu wae tong digede-gede lah geus we kan kitu. Jadi lamun urang tiasa introspeksi diri, tiasa muhasabatun nafsi, tiasa naon, tiasa iktiraf, ngaku kana kasalahan diri ya Allah, abdi teu da jalmi biasa, teu daya teu upaya, bisa ge jeung bisa jeung mampu, semata-mata hidayah ti Gusti we, dalam muntaya hidayah ti Gusti abdi moal bisa naon-naon. Tanaga teu manfaat, keluarga teu manfaat, harta teu manfaat lamun teu meunang hidayah ti Gusti. Gusti abdi mah teu daya teu upaya ku Gusti we, abdi cek batur alus, abdi cek batur sae, pedah Gusti we gaduh sifat yasatan. Gusti nu sok nutupan kaaiban kasalahan. Coba lamun ku Gusti dibuka mureun abdi teh pirang alabatan batur, abdi teh goreng alabatan batur, cek batur abdi teh alus, da ku Gusti ditutupan. Lamun abdi dibukakeun maah ku Gusti teh, abdi teh eueuh nanaonan kotor abdi teh. Buktina Gusti ya Allah abdi na beuteung nyanak naon bu urang na beuteung nyanak naon punten na patuangan eusina naon kotor kotoran sanes kaambeut teu ku batur henteu nya jadi naon jadi kagodangan urang henteu da naon da ku Allah ditutupan dibungkus ku kulit tapi lamun ku Allah dikaluarkeun so punya kalau Allah dikaluarkeun bapak nuju salik tiba-tiba punten nuju jempling kieu tiba-tiba keluar anginna tarik deui sok nya tiba-tiba keur kieu teh bagus jeung keluar anginna hareupeun batur naon nu jadi bagus hiji bau kaduana era jeung wirang tuh cacakan keluar anginna hungkul komo lamun dikaluarkeun buktina nuju kieu bagus jeung borosot we wirangna kumaha sok cek urang teh ya Allah lamun kasalahan abdi dibukakeun ku Gusti siga kumaha abdi Gusti kumaha teuing tah jadi kadah seueur ningali kasalahan Gusti abdi geuningan ternyata kahutangan budi ku batur teh abdi lahir di tulungan batur abdi lahir ka alam dunya boga leungeun boga suku anger make baju mah ku leungeun batur nya abdi lahir ke alam dunia mimiti mandi ku batur abdi lahir ke alam dunia ngaji ge diwuruk ku batur sakola ge diwuruk ku batur sakola lagi di imah batur menang ladang ngaji menang ladang sakola abdi boga gelar disebut na ku batur dibere ku batur tina ladang gelar eta abdi boga milik dibere na ku batur gawena ge di batur terus bisa naon bisa dipake barang beli bibilintik meuli lagi di batur bahkan dipake lagi di batur boga mobil dipake di jalan batur boga motor dipake di jalan menang nyieun batur boga sapeda digoesna di jalan menang nyieun batur begitu kumaha maot we maot oge di mandian ku batur dibungkusan dikuburkeun oge ari urang naon bisana tuh geuning batur ka urang teh loba jasana ari urang jasa ka batur naon
Biasa urang ka batur naon? Batur jelas ya sana ka urang, ari urang jasana ka batur naon? Urang jasana ka batur naon? Can jelas nu mawi saur saguru kieu. Minimal jalmi anu ingat karena kahadean batur minimal ngadoana kieu. Allahumma gfirli wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat. Ya Allah, hampura dosa-dosa jisim abdi, dosa ibu rama abdi, sareng doa dosa-dosa muslimin muslimat. Naon sababna? Muslimin muslimat anu loba jasa ka urang sadaya minimal kitu. Tah, aya rasa eta we, urang gaduh sikap menilai kesalahan diri tanpa menilai kesalahan orang lain, gede hidayah. Tapi tibalik, lamun dibalikeun, teu mentingkeun urusan dunya, esek menang hidayah. Lamun urang ubud dunya teu naon teu juhud di dunya hese menang hidayah. Lamun urang pintar ningali kasalahan batur poho kasalahan diri hese menang hidayah. Kajeun teuing deukeut jeung ajengan, kajeun teuing paripos deukeut jeung kiai, kajeun teuing pariposna jeung naon moal tiasa jadi nulungan. Anu jelas nulungan mah tah nu tilu eta. Kusaha dilakonana? Ku urang dilakonan lungsur hidayah ti Allah. Cek Allah tuh daek mentingan agama, tuh daek juhud di dunya, tuh daek ningali kana kasalahan diri. Cek Allah kami resep ka jalma nu kitu. Insyaallah Allah inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Eta jalma bener. Tah hidayah ti kami da moal hese. Teu sakedik jalmi anu naon pariposna asal nama kitu, asal nama paripaosna nuju anomna teh adu gampung jeung sajabina badag jeung sajabina kengeng hidayah ti Allah. Geuning alhamdulillah tos sepuh teh husnul khotimah. Tapi teu sakedik keur ngorana getol ibadah daek keur amal dan sebagai sekolot kalah kumaha? Kalah coplok kayakinan naudzubillah min aya. Itu urang mah kumaha ngarah husnul khotimah, ngarah sae paripos dunya akhirat sanajan urang paripos teu dikawal ku para nabi, teu dikawal seperti kaum-kaum nu kapungkur nya. Dulu aya naon aya nabina urang bae da caket keneh ka madrasah, caket keneh ka kiai, caket keneh paripos ka majelis taklim. Nu penting mah urang gaduh tilu sikap tadi, mentingkeun urusan agama, kemudian urang juhudna urusan dunia, kemudian urang pintar nyaliksi kesalahan diri orang. Insyaallah hidayah yakin dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dan patali waktos panjang lain lebar mudah-mudahan naon namanya dibahas ieu tafsir sawi ieu sing janten ilmu nu barokah nu manfaat kangge urang sadayana, sing janten wasilah tambih-tambihna lungsur hidayah inayah Allah Subhanahu wa taala kangge urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadir rasulillah ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yakafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa liman sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana waghfir dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara waghfir jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'al wa awsil thawaba ma qara'nahu min kalamikal ajiz wa minas salawati wa min sa'iril adgan hadiyatan minna ila wahil madkarina ya rabbal alamin bi fadlika la bi adlika bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin arhamna ya arhamar rahimin arhamna ya arhamar rahimin arhamna. Allahumma ij'al salawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatimin nabiyyin sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika imamil khairi wa qaidil khairi wa rasul rahmah. Allahumma basi maqam mahmud alladhi yaghbituhu bil awlil wal ihrin. Allahumma rizqna fahman nabiyyin mahibdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ya wadud ya wadud ya wadud ya rasul majid ya fa'al lima yurid. Nas'aluka bi nuri wajhikal ladzi mala arkana arsyika wa bi qudratikal ladzi qadarta bi ala jami' khalqika wa bi rahmatikal ladzi wasi'at kulla syai'in la ilaha illa anta ya mughithu aghithna Allahumma ij'alna aliman mu'amilan wa amilan muwasi'an bi jahin nabi ahli sidqi wal wafa. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana
zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal du'ana bi sirril